Nomor katiluna, wala ta'lamu nafsum madza taksibu ghoda, euweuh nu nyaho naon nu bakal dipigawe isukan. Nomor kaopatna, wala tadri nafsum bi ayyi ardin tamut, euweuh nu nyaho di tanah mana urang bakal paeh. Apakah di kampung urang, apa urang keur nyaba ka Lampung, apa keur ka Surabaya, apa urang keur ka Mekah, keur ka Madinah. Teu nyaho urang teh bakal di tanah mana urang bakal paeh. Padahal geus diteundeun tandana ku Gusti Allah di bujal urang. Teh eta teh cek ahli hikmat, hukama, profesor Islam, eta teh di dinya teh aya taneuhan. Eta mah dipiceunan ge aya deui, aya deui, dipiceunan aya deui, aya deui, tanda eta teh taneuh kuburan urang. Nah, cenah aing mah dipiceunan bae ulah paeh, paeh, paeh bae. Paeh bae eta mah. Kayak gitu deui ku malaikat aya deui. Di deuleu ku malaikat, tuh blok dipiceunan nyokot deui malaikat. Tendenkeun deui ka dinya. Kitu bae terus. Kalimana wala yadri ahadun mata yaji'u bil matar. Euweuh nu nyaho iraha ieu turun hujan teh nyaho. Sakitu guludug geus sing jelegerna malam kedua peuting ka tukang. Wah, sana hujan gede ye. Eh, hujan gede ye. Subuh-subuh can deui. Urang mah geus kasieunan ngadengekeun guludug teh. Kilat gede jasa di deuleu kaluar pohara amat nyapoek nyakilat. Wah, asana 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 gede jasa hujan. Subuh kabeurangkeun panas. Guludug di mana ka mana eta nu tadi? Tuh nu nyaho kajeun kukumaha ge. Aya urang keur tenang-tenang we ngobrol panas datang reup bebret hujan gede. Je atuh teu kanyahoan kamari nu nyarang loba jasa hujan bae. Nu hajat ti kaler ti kidul ti wetan ti kulon. Wow, dukun mamana geus didatangkeun ka dinya supaya ulah hujan, supaya ulah hujan. Sakala hujan bae. Hujan bae ku aing deuk dihujanan. Aya jelema nu nahan-nahan, wuh datang ka botol di ayun-ayun, botol ayun ku sia cek Gusti Allah. Hujan bae aing mah. Cenah ieu mah botol mah geus teu katahan ku halu. Wah tuh halu, teangan ku sia halu. Ayun-ayun ku sia halu. Buat cenah ieu mah sempak ka luhur kentengkeun, bila perlu dagangkeun ku sia di luhur kenteng. Hujan bae cek Gusti Allah. Geus sempak sagala di kaluhurkeun. Wah geus macem-macem teh. Asal anu hajat mah geus sempak ambaleh di luhur kenteng. Allah jasa. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tetap hujan bae cek Gusti deuk dihujankeun bae. Oh nu nyaho, ya Allah, ya kan. La ya'lamuha illa hu. Wa ya'lamu ma fil barri, jeung Gusti Allah anu maha uninga kana naon nu bakal terjadi di daratan, nu bakal terjadi di tegalan, nu bakal terjadi di padang pasir, nu pada bakal terjadi di gurun. Aya sabaraha jumlah makhluk nu aya di luhur bumi, ti mimiti hewan nu berakal anu berpikiran manusia ngaranna. Sa Indonesia nu sabaraha jumlahna, secara nasional nu ber-KTP nu teu ber-KTP na teu kaitung, secara sadunia berbagai negara lima benua, benua Asia, benua Amerika, benua Afrika, benua Eropa, benua nah Australia, tak ieu teh aya sabaraha kabeh Allah nyaho. Aya sabaraha gajah di luhur daratan Allah nyaho. Aya sabaraha kuda Allah nyahoeun. Aya sabaraha kitu embe domok kabeh uncal orai kasireum-sireum katu batu mah Allah nyahoeun. Eueuh nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah jada damelanana. Nu eta kurang-kurang yakin ka Gusti Allah, ieu ayat ieu ye. Tancepkeun ka jero hate, pelakeun. Kubur di jero hate. Boro-boro aing kumalandang, tatangga aing ge nyahoeun, pamajikan aing ge nyahoeun. Tuma nu teu kanyahoeun ku sasa Allah mah nyahoeun. Sireum nyahoeun Allah mah. Wa ya'lamu ma fil barri. Jeung deui di samping nyahoeun, nyahoeun Gusti Allah sabaraha nu sehat, sabaraha nu gering. Nyahoeun Gusti Allah sabaraha nu deuk ditambahan, panjangkeun umurna, datang ka ajalna deuk sabaraha nu dipaehan. Allah nyahoeun jasa. Sabaraha anu ngalahir poe ieu jeung sabaraha anu kitu paeh nyahoeun. Wa ya'lamu ma fil barri, luhureun daratan-daratan, luhureun bumi Allah nyahoeun kabeh. Mantak urang boga keyakinan ieu jadi wali. Jadi wali boga kayakinan ye atuh Allah mah nyahoeun. Asal nyahoeun mah isin urang ka Allah. Isin amat ya. Aing dikanyahokeun ku Gusti Allah, urang keur nonton TV bae kieu. Aing kanyahoan ku Gusti Allah ieu, aing keur nonton TV isin ye. Isin ye. Piceun TV ganti nu gede. Isin urang ka Gusti Allah teu kudu loba jelema di kamar ge Allah nyahoeun beuh ieu aing lamun maksiat di jero kamar isin amat ka Gusti Allah. Nu mantak terus adab waliullah mah lain bae di nu loba jelema, di jero kamar ge make adab-adaban bae. Mantak waliullah mah cangkilang deuk mandi bae, deuk mandi mun aya talasna make talas di dieu atau make samping teu kadeuleu ku manusa, tapi Allah mah neuleuh nyaho. Lamun eueuh diuk ulah kena kadeuleuan. Oh, diuk nu rapi, gejebur-gejebur gegeran. Allah nyahoeun jasa, batur teu nyahoeun Allah mah. Urang mah lain, guriwang. Wih, siapa gede amat tuh. Ya bloon budak ngadu nu kos kitu. Masya Allah. Wa ya'lamu ma fil bar. Gusti. Wa ya'lamu ma fil bahr. Jeung Gusti Allah nyahoeun nu aya di jero laut. Al-qura allati 'alal anhar, kampung-kampung anu dikelilingi ku bangawan-bangawan, kampung-kampung pulau-pulau Allah nyahoeun. Di samping daratan lega nagara oge pulau-pulau anu dikelilingi ku bangawan-bangawan, dikelilingi ku cai-cai laut. Timimiti pulau nu gede ja urang ge pulau, Pulau Jawa, nah Pulau Sumatera, pulau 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 pulau. Lantaran urang mah ter berkeping-keping ieu teh mantak disebut ge pulau-pulau, Pulau Sumatera, Pulau Kalimantan, pulau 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 pulau. Eta keur gelede. Nah, nu laletikna ya Pulau Untung Jawa, ya Pulau Putri laletik ke belah dituna. Eta termasuk gede, aya pulau tah eta ge kapan baheula mah jadi pulau tanu ku urang di Zarahan teh tadi kulon teh. Pulau Cangkir, mah disebut ge pulau. Kuari mah geus jadi pulau lantaran ngahiji cekolot baheula karuhun urang. Asal Pulau Cangkir geus ngahiji, geus rusak negara. Geus bukti jasa. Jaker kula leutik maka dieu teh naek getek. Ngomong baheula teh ieu mah bakal ngahiji mah nya ngahiji. Heh, ngahiji engke mah ngahiji sorangan kuari. Masya Allah geus cenah eta mah geus. Asal geus ngahiji bae geus tanda-tanda. Eta geus bisa disebutkeun kos kitu. Di samping daratan-daratan, pulau-pulau, jero laut nyahoeun Gusti Allah. Luasna laut nyahoeun, jerona laut nyahoeun, eusi laut nyahoeun. Aya kakap sabaraha di jero laut nyahoeun jasa. Aya cumi sabaraha miliar di jero laut, aya teri geus teu kaitung sabaraha Allah mah nyahoeun. Iya kari, mata katulah sieun-sieun. Henteu sieuneun wali mah di mana ge ku Gusti Allah nyahoeun. Dikajahokeun ku Gusti Allah berarti diurus ku Gusti Allah. Sieun-sieun amat. Urang hudang ti peuting, biasana kan sieun komo nu aya nu paeh anyar. Dek tahajudan. Dia tahajud bener mah encan. Kalau wudu, gerebek. Ih, naon teh gerebegan. Nah, lain naon. Beres aing ngala wuduna bari muringkak-muringkak ke bulu. Salat Allah. Gerebek. Terjadi tak encan datang kabar encan. Sali Allah berbalik. Jinaonnya. Ingat ulah bae nu keur tadi pae. Aja bae diuk ngena. Eta ai salat mah sieun ai diuk mah henteu. Coba ke kanu borangan ge. Leh sia kos nu ngaku sia. Kos kitu salat mah sieun. Allahu akbar, lain pikiran ka Allah, pikiran pocong teh, jurig teh dan lain sebagainya dipaksakeun ku urang. Tapi lamun diuk mah bari ngaroko wani. Set. Beres. Ngopi biasa. Kertek-kertek ke mana sia dia? Atuh salat bae atuh. Ai diuk mah nang tangan sagala ka jurig ka dieu sia, ai wani mah ka aing. Ngaroko deui, kaluar di dalam jauh naon. Kunaon ai salat Allah. Kerbek naonnya? Jelema nyana-nyana kene beda tuh. Coba ge rasakeun ge. Ge cenah kieu nyahoan beron borangan. Heuh aing ge borangan sarua. Eta kos kitu tah. Jadi lamun dongeng nu borangan mah emang urang ge hayang seuri sorangan. Hayang seuri sorangan nu borangan mah. Nu sok kukula didongengkeun teh di Garut. Aya hiji makam, wuh galak jasa tah mah kuntilanakna tah mah dinya tah. Lamun liwat ka dinya kuntilanak di samping seuri sok ngababuk. Tah mah kuntilanak boh galak momonon, juri galak jasa tah. Asal liwat ka dinya galak tah mah. Hiji mangsa urang pondok pesantren ku ajengan teh hadiran aya Nanang Kosim jeung Toto Gozali di Kampung Salam. Hadiran besi eueuh, besi eueuh nu neuleuh di hadiran. Aya hiji santri nungguan Nanang Kosim kebel asup ka handapeun panggung hees. Hees. Nya mah teu nyahoon Brakayuda Nanang Kosim segala Muammar geus teu nyahoon bae lah. Beres hudang-hudang teh nya nama jam 3.30. Ye, cek ge jangan sepi ye. Geus can ye barang deuleu jam 3.30. Ah. Aing ieu deuk balik ka kobong ye sieun. Eueuh deui jalan iwal ti ka kuburan eta. Tah eta sieun tanyana tah sieun. Menya aing di dieu bae deui. Menya teu balik teh tah subuhna pan ngaji lah. Geus aing mah menya eleh ku jurig cek nya teh. Lewat aing ka kuburan geus disiapkeun bae kadongdong sumpah aing. Pokona kuntianak jurig segala nanaon babuk ku aing mah geus. Geus dikieu-kieu bae nya leuleumang alah cek nya teh. Ngawani-wani maneh. Kabeneran pas kuburan aya nini-nini dek ngising. Akur jasa. Atuh pada ini nini mah ruang gerewig bukna ge. Ruang gerewig aja sampingan dikadiekeun doang ban kabeneran aja nyana sok mamawa sapu pan kieu. Kadal aku saya ah, iya kuntianak dibabuk wae cak nyana teh. Atuh nini-nini ka jalan dek nyebrang ti kuburan ka arah kuburan teh. Eta santri liwat joger wae. Jeung tangkal kadongdong lah buak lumpat nyana. Datang ke kobong harenggosan. Si harenggosan mah cek babaturanna. Mangi kuntianak aing, babuk ku aing. Lah, beres geus. Teu kapiheulaan aing ku kuntianak keur kieu mah cek nya. Aman. Teu kebal salat subuh, beres salat subuh ngaji, isuk-isuk aya nini-nini nu dipanggul-panggul deuk dibawa ke rumah sakit. Nyana keur aya di sisi jalan jeung babaturanna kabeh. Ditanya ku santri, "Mang, iya sa, nini-nini cek nya teh. Cek bawa ka mana? Ka rumah sakit. Kunaon kitu?" Dibabuk jurig, puguh beuting. Jadi nini-nini ge ku nyana pajar dibabuk jurig. Cak santri aing jurig eta mah. Ah, geus bae teh nu borangan teh kos kitu tah. Barloon kabeh nu borangan mah. Puguh ucing. Allahu Akbar tengah peuting. Allahu Akbar. Beres jana. Diuk lah maca sholawat. Aya Cina nya. Wah, kajian kuku mah ge jurig ieu mah. Hatena geus kitu bae nu borangan. Geus we jurig kajian kuku mah ge. Geus jana robahna ge lalauna. Ketayap-ketayap bru hees deui lah. Daripada aing ngadeng mending hees cek jana teh. Aman geus. Ai isuk-isuk manggih ucing. Eta ucing teh meureunanan kurusak-kurusuk kabeneran asup ka beuheungna kantong keresek. Di jero kantongna pan aya amrang-amrangan asal leumpang kresek-kresek, asal leumpang kresek-kresek. Ho, cak anu keur peuting teh, ieu horeng jurigna ieu. Tuh jadi kabobodo ku ucing paling. Ya Allah, eta borangan eta kos kitu eta. Entek teu kudu borangan-borangan geus. Udang peuting. Geus, ya wudu, asal enan lah. Geus teu kudu borangan cek kieu ge. Moal aya naon? Allahu Akbar. Brek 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 leh, moal aya naon? Eprak aya pocong. Leh lain dah mah. Eprak dibukain hehe gitu. Je, pocong beneran tah. Duh. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Gusti Allah Maha uninga nyahueun kana naon nu aya di daratan urang cicing. Kemudian aya setan datang ka urang. Eta teh setan teh ngagerakeun Allah. Urang na cicing ku Gusti Allah, setan digerakkeun ka Gusti Allah, ku Gusti Allah. Jadi naon bae nu datang ka urang teh, baik sireum maupun orai atawa jurig sekalipun, eta teh gerak Allah teu kudu sieun sieun. Matak ahli Allah mah teu kudu sieun. Begitu dak datang, urang keur cicing ibadahan, aya setan, aing makhluk Allah, sia makhluk Allah, ngan kebenaran aing mah jelema, sia mah setan. Dek naon sia ha? Dek naon sia ha? Tuh, lamun digalakan setan sieun, lamun urang sieuneun setan seuri, ha, sieun ka aing. Dilalaga deui sia ku aing. Mantak geus urang lamun salat di peuting siapkeun golok. Yang naon cak pamajikan bisa setan. Pencit ku aing si setan. Oh setan sia. Oh cek pamajikan sok aju kos kitu ka haji mah. Lah wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, nyahoeun Allah sabaraha makhluk nu aya di daratan, sabaraha jumlahna berbagai makhluk nyahoeun kabeh, yakinkeun ieu Quran. Nyahoeun nu aya di benang kitu ngaranna laut, sabaraha jerona laut, luasna laut, sida laut, kateri-teri sabaraha miliar, triliun nyahoeun kabeh. Masya Allah, eueuh nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah. Dua, katilu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Teu pati-pati ragag hiji daun kecuali Allah nyahoeun kana daun eta. Daun naon nu endek ragag, sanggeusna manehanana ragag eta teh diragagkeun ge ku Gusti Allah. Ka mana bakal ragagna eta teh Allah nyahoeun, janang Allah ngaragagkeun. Sanggeusna ragag sabaraha daun nu ragag dina eta tangkal Allah nyahoeun, sesa daun anu nempel keneh Allah nyahoeun. Ya Allah ya Rabbi, dek kurang kumaha keyakinan ka Gusti Allah. Dek kurang kumaha tah nu mantak teh tancapkeun, lakeun kanyaho Allah di jero dada urang. Bukakeun hate. Ilmu Allah asupkeun ke jero jajantung, ke jero golbo. Tak yakin urang. Oh, eueuh nu nyaho ka nu gaib kecuali Gusti Allah nu Maha Gaib. Kahiji, nomor kaduana Allah nyahoeun naon bae nu aya di luhur bumi yakni di daratan. Katilu, Allah nyahoeun kana naon bae nu aya di jero cai, di laut, di bangawan, di mana bae. Obat, Allah nyahoeun kana daun nu ragag. Iraha ragagna, sanggeusna ragag, ka mana ragagna, sesa daun anu nempel nyahoeun, satungya kabeh kanyahoan ku Gusti Allah. Daun gede, daun leutik, daun panjang, daun leutik-leutik deui Allah nyahoeun. Masya Allah. Wala habbatin fi zulumatil ardi. Allah nyahoeun kana siki nu aya dina popoek bumi. Artina popoek bumi teh ieu teh majaz. Popoek teh bimana bawatinil ardi. Lantaran di jero bumi teh lantaran nempel jadi poek geus ngabahasakeun bawatin jero bumi fi zulumat. Jadi eusina jaba jero jaba poek. Lamun bawatin doang mah teu kanyahoan ieu teh cek Gusti Allah teh jero bumi bae buah caang buah henteu tapi ku zulumat di samping kejeroanana kanyahoan poek kage luar biasa. Mata kabahasakeunana fi zulumatil ardi majaz teh zulumat di mana bawatin. Nyahoan Gusti Allah aya siki kacang di jero bumi di lapisan kahiji, lapisan kedua, lapisan katilu, lapisan keempat datang ke lapisan ketujuh Gusti Allah apaleun. Nyahoeun Gusti Allah aya siki jagong anu nempel di luhur, anu nonggerak di luhur ka bawah kacai ke jero, ka bawah ka terus ka jero teh katela terus lapisan kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh. Allah nyahoeun sabaraha siki nu aya di jero nyahoeun eueuh hiji siki nu teu kanyahokeun ku Gusti Allah. Naon bae nu aya di jero bumi, ye hasil-hasil bumi, potensi-potensi bumi, aya minyak di jero bumi urang Allah nyahoeun, aya logam di jero bumi urang teh, logam perak, logam emas, logam besi, perunggu dan lain sebagainya nyahoeun Gusti Allah teh. Naon bae nu aya dina popoek taneuh siki leutik ge kanyahoan komo nu gede mah. Wala batin hiji siki bae kudu kanyahoan komo sagala rupa sagala rupa. Eueuh teu dikanyahokeun. Nu mantak lamun urang geus bae ieu mah ilmu Allah nempel di awak urang, urang geus moal bisa ka mana lantaran asa dikanyahokeun bae ku Gusti Allah. Kicep urang dikanyahokeun, denge urang dikanyahokeun. Tah, ye irung urang, tah irung urang, napas urang. Ieu teh kapan ieu teh oksigen. Ieu teh hawa ngaranna. Urang teh didamel ku Gusti Allah tina opat unsur. Hiji unsur ardu, dua unsur ma'u, tilu unsur nar, opat unsur hawa. Opat urang teh. Nu mantak dirinya lamun kakurangan pangan, paeh lantaran Unsur bumi berarti eueuh. Oh cai, jelema mun bener total eueuh cai. Lantaran di awak urang ngabutuhkeun cai, unsur banyu, unsur cai awak urang di jieunna. Katilu matahari, eueuh matahari, oh sinar. Lantaran di dalam urang tidak unsur nar. Nomor kaopat unsur hawa, eueuh hawa urang disekep di jero taneuh, eueuh hawa paeh urang. Eta teh keur carita urusan kebiasaan jabalah. Di luar kebiasaan mah Allah maha segala-galana. Jelema di jero cai teu paeh, jelema di jero taneuh teu paeh, kumaha Allah bae. Seudeu biasana di mana meuleum paeh. Dibuktikan ku Kangjeng Nabi Ibrahim kerek di jero seuneu, malah mah tangkal tatangkalan jarara di jero seuneu. Maha suci Allah. Tah mah urusanna urusan adat. Jabalah adat api ketika ku Gusti Allah dikhuarikeun mah dibedah adat atuh nu Gusti. Cek Gusti Allah kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Hai seuneu ya naru, hai seuneu kuni barda sing tiis maneh ala Ibrahim ka Ibrahim. Awas ya datang ka haneut lagi bahaya sia seuneu. Boro-boro malam haneut teh teu meunang. Seuneu datang ka dinya ngalentap-lentap atuh biasa bae, malah ka asana kos kos Toshiba bae. Non Toshiba AC. Tiis datang ka kerek. Di jero seuneu apel jadi, anggur jadi, jeruk jadi, Masya Allah ngarundai-rundai ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Urusan Gusti tah. Nah iyalah, jadi Allah teh apaleun wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil barri wala ratbin. Naon bae anu baseuh wala yabisin, naon bae anu garing illa fi kitabim mubin, kecuali aya dina Lauhil Mahfuz. Geus aya di Lauhil Mahfuz na ieu teh. Nu mantak urang geus kudu ulah samar-samar jeung ulah mang-mang-mang, geus aya catetanna di Lauhil Mahfuz. Jang naon Gusti Allah make nyatet di Lauhil Mahfuz atuh jago Gusti Allah nu uninga, Gusti Allah anu gitu naon al-musakin wal mutarik. Jang nembongkeun ka malaikat deuleu ku sia geus teu kudu laporan ka aing. Aya nanaon deuleu tah di Lauhil Mahfuz. Kolam datang ka kuari naretet tetet eureun-eureun nu nyekelan kolam. Penah papan bor na ge lain lain carita papan bor budak SD. Teu kadeuleu cak Kangjeng Nabi tungtungna papan bor. Teu kadeuleu cak Kangjeng Nabi legana papan bor. Kakarak datang ka Sidratil Muntaha ge Kangjeng Nabi geus kideug, begitu datang ka Lauhil Mahfuz kideug Kangjeng Nabi. Tah penahna datang ka kuari naretet bae nulisan teu eureun-eureun nu nyekel. Maha suci Allah, malaikat ge kageteun lempang sorangan. Lempang sorangan eta penahna nulisan hiji-hijina makhluk Allah nu aya di alam dunia, hirupna, rizkina, naik pangkatna, turun pangkatna, paehna dan lain sebagainya. Ta eta geus aya di Lauhil Mahfuz. Mantak malaikat neuleuh ka dinya, mana ieu? Ha, Haji Udin. Bulan hareupah je mah. Kurang mana tah Cikupa? Dideuleuh ku nyana. Mana Cikupa na deket Citra. Oh. Malaikat neuleuh bae ka Haji Udin. Iya. Cek malaikat Israel, mau kemana lu? Ha? Saminggu deui teh leulempangan ka Citra. Je, cek malaikat. Endahan meuli jagong di Citra. Saminggu deui sia, saminggu deui dideuleukeun bae ka malaikat batu dibere segala rupa. Deuleu kalau maput neuleuh deui ka Haji Udin, neuleuh deui, neuleuh deui. Je, sampai deui sia, deuleuh deui. Jamna geus tangtu-tangtukeun moal kurang moal leuwih. Datang ka waktuna ajal. Beres. Bikeun ka Gusti Allah tempat. Geus. Dideuleu kabeh. Ya Allah. Jadi eueuh nu kaliwat kabeh ge. Mantap ketika aya jelema dicabut nyawa, pamajikana anakna ceurik, malaikat gideug. Malaikat gideug. Nuan matak gideug kunaon, emang aing salah tah naon sih cek eta. Jatuh salah kok sia careurik sih. Pan sia geus dibere beja ku nabi sia bahwa kullu nafsin zaiqatul maut. Kabeh ge bakal paeh. Ja urang teh hirup datang ke ajal. Ieu datang ke ajal kok sia make ceurik aing salah tah naon ieu. Di malaikat ge bingung nya na. Careurik jatuh salah aing. Nya nu besi carekan ku Gusti Allah. Henteu salah sia nu saah berarti turun careurik atuh. Jadi cengcerikan ge moal hirup deui. Kecuali dicengcerikan hirup deui cek malaikat ya moal. Paeh mangan sakali doang. Ih bloon sia mah kunaon ceurik cek malaikat. Geus, sia ge bakal paeh sanu yang cerikan sia. Ieu kabeh eueuh nu kaluar tina ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Lauhil Mahfuz geus aya, ya Allah wa huwallazi yatawaffakum billail. Gusti Allah anu nyarekeun urang, Gusti Allah anu ngagenggem roh urang, Gusti Allah anu ngaheeskeun urang. Urang teh diheeskeun teh ku Gusti Allah. Roh urang teh roh urang aya dua rupa, roh teh aya dua. Hiji aya ruhul hayat, nomor kedua aya ruhul tamyiz. Lamun kaluar ruhul hayat pae, lamun kaluar ruhul tamyiz sare ngaran. Jadi aya dua di awak urang teh sipatanana. Ketika sare ruhul tamyiz dikeluarkan teng ruhul hayat teh ya di awak urang. Engke nyana berkelayangan kapanggih nyana teh jeung nabi ngimpi nu sarena kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ruhu tamyiz kapanggih jeung wali ngimpi kapanggih jeung wali. Ruhu tamyiz kapanggih jeung wali. Kapanggih jeung wali ngimpi jeung Tuan Syekh Abdul Qadir jeung berbagai-bagai Imam Syafi'i dan lain sebagainya. Kapanggih ruhu tamyiz kapanggih jeung guru-guru urang ngimpi jeung karuhun-karuhun urang ngimpi kapanggih asli teh ruh. Ruh urang. Ruh urang teh berkelayangan teh kapanggih jeung jurig. Ngimpi di udag-udag jurig lantaran ruhna di udag-udag ku anjing cia diudag terus. Begitu anjing eureun aya kuntilanak beuki ngejat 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 nyalimpet nyana ka gang hayang kiih nyana teh aya sumur wer ngompol. Eta kos itu nyalah wa huwa alladzi yatawaffaku wa yatawaffakum bil lail. Ruh tamyiz dikaluarkeun ku Gusti Allah. Nang saha eta lamun ku Allah henteu diasupkeun deui. Matak cek Tuhan Syekh Abdul Qadir teh mah ya niaman la yunamu anhum. Hei nu sarare nu henteu diantep sare. Ya muridina la yuradu anhum. Hei nu ngabalieur nu teu pernah dibalieuran maneh. Maneh sare teh diantep ku Gusti Allah. Maneh ngabalieur Allah mah teu ngabalieur. Oh, maneh poho ka Gusti Allah. Teu kaluar tina ilmu Allah anjeun teh wahai manusia cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nah iya. Allah wa huwa allazi yatawaffakum billail. Allah anu nyarekeun urang, ngaheeskeun urang, dikaluarkeun ruh tamyiz urang. Nah, yaqbidu arwahahum indan naum wa ya'lamu ma jarahtum. Gusti Allah nyaho naon nu ku urang dipigawe. Ya Allah ya Rabbi, urang migawe naon bae nyaho urang macul Allah nyahoeun, urang di pabrik Allah nyahoeun, urang di pasar Allah nyahoeun, urang di kantor Allah nyahoeun. Pagawean urang teh kakiceup-kiceup karena pagawean urang Allah nyahoeun. Ma jarahtum. Naon ku urang dipigawe? Urang kuari teh keur nyieun kursi Allah nyahoeun, urang kuari teh keur nyieun halu Allah nyahoeun, urang keur nyieun nyecagan suluh Allah nyahoeun. Naon bae urang diuk Allah nyahoeun, urang nangtung Allah nyahoeun, urang naon bae nyaho Gusti Allah majarahtum. Eueuh nu kaluar tina kanyaho Allah. Deuk kumaha deui atuh urang. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Lamun tadi peuting disarekeun ku Gusti Allah, Allah nyahoeun jeung Allah ieu anu nyarekeunna. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, pagawean urang ti beurang, galibna bae mah galibna. Sok pigawean migawe mah banti beurang Allah nyahoeun. Tah sanggeusna Allah nyahoeun ke urang dicabut nyawa urang ruhul hayat nang Allah melalui malaikat. Datang ka waktuna. Geus kitu summa yab'atsukum fihi. Dihudangkeun deui nu sare heula nu sare dihudangkeun summa yab'atsukum fihi. Allah anu nyarekeun urang ngaheeskeun urang. Kemudian atuh dihudangkeun deui ku Gusti Allah summa yab'atsukum fihi. Dihudangkeun ku Gusti Allah. Mun cacak-cacak teh dihudangkeun cara Ashabul Kahfi 300 tahun di jero guha teh hudang-hudang. Ashabul Kahfi teh 3 abad di jero sare bae. naon, teu lapar teu naon, biasa bae hartina.